Salah seorang warga di Kabupaten Cianjur tilar dunia di jero sumur. Korban tilar dunia nalika ngagali sumur pikeunohonan Kaputu Cibersi Balukar Usum Halodo. Derong korban tilar dunia balukar gas racun anu aya di jero eta sumur. Layon Amud 16 tahun anu pamustunganana bisa dievakuasi ti jero sumur ku petugas anu dibantuan ku warga di eta tempat. Cipanon kula warga bedah nalika jasad korban diangkat tur dibawa ka imah kula wargana di Kampung Cigaleuh, Desa Panyindangan, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Cianjur. Dumasar kana keterangan kula warga, samemehna korban sejang ngajeroan sumur anu geus ngoletrak sangkan cai nyermih deui lantaran warga geus walurat cai bersih saprak sababaraha bulan ka tompernakeun. Diduga karena itu ada gas beracun, nah sehingga masyarakat mencoba menurunkan seekor ayam di pertengahan sumur itu, langsung ayam juga mati. Nah, selanjutnya setelah kita cek TKP sambil menunggu, kita bersama warga masyarakat melakukan evakuasi dengan cara manual. Alhamdulillah jasad korban dapat diangkat ke dalam sumur. Nalika asup ke jero sumur, korban ngerasa sesek pikeun engapan, turta kungsi kaluar ti jero sumur bari ngarahuh balukar sesek. Tapi korban maksakeun asup deui ka jero sumur pikeun ngagali sumurna. Setutas sababaraha jam taya beja korban horeng tilar dunya. Sajeroning kitu dumasar kana hasil panalungtikan pihak kapolisian, korban tilar dunya di rong balukar aya gas ngandung racun di jero sumur. Heri Setiawan, Bandung TV.